Ayo matan siya. Allah. Nah, kondisi di Rumah Sakit Umum Sayang Cianjur ya, Komandan. Nah. Anu lantasan untuk pasien yang meninggal, korban nu mautna, Komandan di dieu. Pilu. Korban nu marahotna di dieu Komandan. Kabeh korban kadararieun warariu. Itu kat ini. Telah terjadi gempa barusan di Pasar Mangunkerta yang arah Mangunkerta